Sebab dunia ieu dititah diurus jang jembatan ke akhirat. Hirup urang dibere jang jembatan ke akhirat. Ilmu urang dibere jang jembatan ke akhirat. Jembatan ke akhirat dibere ku Allah. Fasilitas-fasilitas liangna adalah maut. Al mautu babu kullu nasin dakhil. Nah, ieu urang keur nyieun jembatan kan kuat. Melalui ilmu-ilmu keduniaan moal bisa dipake ke akhirat. Ilmu politik, nu politik da politik di Indonesia, demokrasi pake ke akhirat moal bisa, nyungsep. Ilmu ekonomi menang belajar di Inggris, menang belajar di Jerman, di Perancis, pokoknya ekonomi menang di sekolahan eta teh kapan ekonomi luar daripada Al-Qur'anul Karim dan dipake ke akhirat teu ceuli datang ka salamet bae gitu. Moal bisa. Make budaya kuari, budaya Emrik anu datang ka urang. Naon si Emrik? Dia ajak bae bodoh terus. Tah, ayo gerak. Pake kurang ke akhirat moal bisa. Nu bisa dipake ke akhirat mah ilmu kebijakan nu langsung tina Al-Qur'anul Karim, nu langsung tina hadis Kangjeng Nabi anu dikemas ku para ulama-ulama sufi.